mau endah kudu diteangkeun si Angel. Angel. Kadieu coba kadieu. Kadieu. Hei, kadieu coba kali keluar. Nah. Ieu maksudna naon ieu? Nah. Eta ai mere jajan ke anaknya. Duit di heulahan. Deuleu. Duit 5.000 kan sapotong. Kamana ieu neangan sapotongna deui Angel? Nya aing aneh ta anak aing ge. Mana warung leutik coba. Mayar duit make duit suek. Atuh geus rugi, warung teh mah rugi. Anak aing mah pan pangangguran teh meureun di dahar tadi kumaha. Dahar jiga namun sapotong teh. Jel, ieu pan mun suek saeutik mah nya bisa dilakban gitu Jel. Atuh ieu mah sapotong. Ka mana ngilikan sapotongna deui Jel? Iya ka mana ieu anak aing sampai kieu. Ka bina-bina, ieu masih Angel. Aing ge reuas.